You said never let me go. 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 You said You said never let me go. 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 You said Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Kang Gugum Mirat. Saat ini saya berada pada acara Munjung di Hulu Dai. Ya, kita saksikan keseruan. Namanya unggal tahun teh aya wayang bari munjung bongkar bumi sakalian arana baheula mah kitu. Tah kitu. Ari baheula mah ceuk baheula nyanteu ceuk da geus nyaho ieu mah kitu. Zaman kuning grum unggal tahun. Aran munjung teh kajenteng da anakna aya itu ngadengekeun. Derek dipungkir gitu. Tah ari zaman baheula mah kudu diperlukeun ari karuhun teh sataun sakali teh munjung ambeh urang teh aya mangpaatna aya barokahna aya ceuk paribasana kumaha zaman ayeuna mah hidayah cenah teh kumaha tah kitu jadi urang teh ambeh ngalap-nalap barokah tinu kawas kitu da urang teh diusik maleukeun ke kusaha lain. Urang mah teu tiasatna naon kitu ngan Allah hiji anu kagungan teh lain kitu ceuk carita baheula eta teh kitu eta mah nya teu langkung bilih sirum siti cenah ngada-ngada naon kitu arana ngomong da saperna sirum siti hirup ti barang ideng tah kitu carana di desa teh kitu. Eta mah bade dianggo mangga henteu teu langkung gitu. Da barokah salametna ge kanggo saha. Mudah-mudahan gitu. sadayana barokah. Tah kitu. Urang boro-boro ti pamong desana ceuk paribasana kanu saanak buah rakyatna ge lain kitu urang teh hayang barokah. Anak incu. You said never let me go. Aya nu ngabogaan lalakon mah eta Buyut Sumirah anu di makamna di Karamat. Tah, anu ngabogaan lalakon mah aing ngomongna kitu. Mau lalakon dayeuh Mirah. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.
ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. الأنبياء والأولياء والصلحاء yatajasadu adil al-zadi mana pihak kesenana setiap-tiap arwahna para nabi, para wali, para solihin, para ulama itu ngajarasan orang di dia atau kurang sebut tahu cuma anu hadirna lamun para nabi nya itu siapa lamun para wali nya itu karomah lamun para ulama nya itu mau anu dongkap jadi lain wasku asep datang blog karomah karena sareng syafaatna nya kumaha kitu lamun urang bade ngalaksanakeun tahlilan teh kudu kedah uluk salam heula nya kudu alat eta kriteria insyaallah itu kana kriteria makbul diterima urang ziarah tahlil misalkan assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya Habib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, assalamualaikum ya ahlal jinni. Jin pun juga punya hak untuk diuluk salaman gitu. Jamu bayi aya makhluk gaib ka aya anu kafir aya anu Islam. Sahana di dieu kitu nya, aya anu kitu-kitunya. Eta etika anu urang ziarah. Malang urang setiap ngalangkung ka kuburan mana bae, bokena ka Cirabang ka Karamat, ulah munggang urang pokok kana uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur, antumus sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Lamun urang cenah jober cenah ngalangkung hiji kuburan, teu uluk salam. Lamun kadal bangajebian, urang bedegong teh kana mana saka aing kitu. Ngan deka pirang ku urang, benten di alam gitu. Jadi Pak Kalbeng mah kedah ngangge ieu nya jadwalna kitu nya. Lamun bade tahan uluk salam tahan ya salat. Nya di samping eta teh urang teh nambahan syukur-syukur lamun ka dituna ngaoskeun qasidah badu sholihin salamullahi ya sadat rohani yang sabun leuwih sae eta kitu nya. Eta nambahan ilmu ke masyarakat secara tidak langsung. Lamun haja urang hayang boga ilmu eta mondok mah mahi saton. Mama saton bukan eta kitu nya. Benar. Gitu. Ya walaupun cenah geus sanajan pare-pare turut modem tapi kan eta kriteria ziarah di mana bae ziarahnya saha bae nu ziarahanana cok sanaos sih dia teu aya makom para wali teu aya makom para nabi teu aya makom para ulama teu aya lepasna ucapkeun uluk salam assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, assalamualaikum ya Habib Rasulullah, assalamualaikum ya wali Allah. Mari kita itu alatna, alasan arwahul anbiya wal auliya was sulaha ya tajasadul al-sadiq tajasadul al-sad. Jadi arwahna para nabi, para wali, para ulama lamun disebut ke orang hadir. Orang hadir. Walau kan nabai dan sanajan jauh. Eta disebut ke urang
Mekah, Nabi kan di Mekahnya, dia di Madinahnya, makbaroh di Raudhah di dinya. Sebut hadir, anu hadir teh karo itu anu hadir teh siapa asna, lamun para wali sebut anu hadir teh karomah gitu. Sedangkan urang teh butuh ku syafaat kanjeng Nabi teh nya, butuh ke karomah ke para wali, butuh pertolongan etanya. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina syafi'ina wa barik Muhammad. Allahumma sholli wa sallim. Ya Rabbana lakal hamdu kama Allahumma shalli wa sallim wa barik. Salat dan perjuangan man nabi. Amin ya Allah. Salli wa sallim. Kunci nabi dan jamil. Allahumma inna Amin ya Allah bihaqqil fatihatil mu'azzamati wal hamdil masani an taftaha lana bi kulli khair wa an tafadhal alaina bi kulli khair wa an taj'alana ya Allah min ahli ya jabbar ya rabbal alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi Mustafa balligh maqasidana illana ma madha wasiyaka habibul ladzi durja syafa'atu kulli hawli minal awali iman abada ala habibika biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. You